طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih semangat, Pak? Ibu masih semangat? Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ari aosan salam upami menurut ulama ahli bayan disebatna nate khobariyatul lafdon insa'iyatu maknan. Jadi khobar atanapi beja dina lapadna ngan upami dina makna nama eta teh insa kalebetkeun kana doa. Jadi upami ayeuna urang teh mau salam, urang teh didoakeun kahiji supados urang teh dipasihan kasalametan ku Allah. Kadua supados urang sadaya teh dipasihan rahmat ku Allah. Katiluna nyaeta supaya urang teh dipasihan kabarokahan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Janten dina waktos ayeuna sadayana jalmi anu ngajawab kana salam mudah-mudahan sing dipanjangkeun yuswana, barokah milik rezekina, disehatkeun badanna, dilunaskeun hutang-hutangna. Amin. Pangtarikna hutangna mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, nahmaduhu wa nashkuruhu ala jami'i ni'amihi alladzi la tu'adu wa la tuhsa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Bismillahi ma sya'allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya'allah, la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma rabbi sholli sabri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli yafqahu qawli yafqahu qawli, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun
Rum. Al-ayah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ra'aitu lailatal mi'raji nahron ma'uhu ahalla minal asal wa abradu minas salji wa atyabu minal miski. Qultu li Jibrila liman hadha, qala liman shalla alaika fi rajabin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul kiram wal muhtaram, para alim, para ulama, para kiai, para haji wal hajjah, tokoh masyarakat, sesepuh sadayana, wabil khusus sesepuh musola al-misbahnya, kersana Kang Misbah anu sami kusim abdi dipihormat. Pamudah-mudahan sadayana para ulama, para kiai diparanjangkeun yuswana, barokah milik rizkina, tambih-tambih kamanfaatan ilmuna, oge disoleh-solehahkeun turunana, amin. Tahilap ka pimpinan umum Pondok Pesantren Nurul Ihsan, Dewan Kiai sadayana anu alhamdulillah dina waktos ayeuna parantos hadir, anu sami kusim abdi dipihormat. Pamudah-mudahan sadayana sing diparasihan panjang yuswa, sehat jasmani rohanina, barokah milik rizkina, tambah-tambah manfaat ilmuna. Oge aparatur kepemerintahan tikawit Bapak Kepala Desa, alhamdulillah dina waktos ayeuna hadirnya. Dugi KRT, Bapak RT hadir. Dugi KRW sadayana anu sami kusim abdi dipihormat. Pamudah-mudahan sing dijantenkeun pamimpin anu adil, pamimpin anu amanah, pamimpin anu mencintai rakyatna dan dicintai rakyatna, amin. Tehilap para ibu bapak hadirin sadayana, para pamuda, para pamudi sadayana anu hadir dina ieu tempat, anu sami kusim abdi dipihormat. Pamudah-mudahan sadayana sing panjang yuswa, sing sehat jasmani rohanina, tambih-tambih getol istiqomah dina ibadahna, amin ya rabbal alamin. Oge anu kusim abdi dipihormat, sok hilap deui ari ka protokol tehnya. Ka protokol atanapi sok disebatkeunana teh MC kitu nya, master of ceremony. Jadi di urang mah biasana teh sok disebatna teh protokolnya banyak, sok nyebatna teh protokol, margi ari bahasa Sunda mah sok loba bahasa. Jadi beda huruf, beda harti, sapertoskeun kieu. Lamun ayeuna dina sayurannya anu sok didamel bakwan namina angkol, kolnya namina teh. Anu beureum panjang sok disebatna teh wortel. Aya deui anu sok dibabawa ku ronda disebutna teh naon? Kohkol. Anu sok dibawa ku polisi namina teh pistol. Anu sok ngarengkol dina esak bapak eta sok disebutna teh kunci ibu. Sok disebatna teh kunci. Jadi ari bahasa Sunda mah sok naon loba hartina gitunya. Jadi salah sahuruf sok beda deui hartina. Alhamdulillah
Mangga tipayun urang sasarengan manjatkeun puja kalih puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu mana mantena Allah Subhanahu wa taala parantos masihan kanikmatan ka urang sadayana oge parantos masihan hidayah sinareng taufik ka urang sadayana anu alhamdulillah ku ayana hidayah sinareng taufik ti Allah Subhanahu wa taala urang sadayana kersa angkat kana ieu tempat ngalangkahkeun sampean ti bumina masing-masing menuju kana ieu tempat anu mulya mungguh pandangan Allah Subhanahu wa taala. Ieu teh cirina yen urang sadayana teh dipasihan hidayah sinareng taufik ku Allah Subhanahu wa taala. Dalamun ayeuna urang teh dipasihan taufik ku Allah, sok sanaos eta pangaosan aya di payunan bumi, sanaos eta pangaosan teh cek paribasana aya di handapeun gado, aya di payunan mata, tapi urang teh dipasihan hidayah sinareng taufik ku Allah, urang teh moal dugi kana tempat pangaosan. Jadi urang sadaya ngariung dina ieu tempat teh cirina yen urang sadaya dipasihan hidayah sinareng taufik ku Allah Subhanahu wa taala. Maka mudah-mudahan hidayah sinareng taufik teh salamina dilungsurkeun ka urang sadayana. Amin Allahumma amin ya rabbal Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatik kama nawwartal arda binuri samsik abadan abadan birahmatika ya arhamar rahimin. Osok ngadoa kitu Pak, osok tara tiasa henteu mangga urang sareng. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatik kama nawwartal arda binuri samsik abadan abadan birahmatika ya arhamar rahimin. Eta teh doa anu kedah ku urang teh diaos supaya urang teh salamina kenging hidayah atana pituduh ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi para ibu hadirin sadayana, hidayah Allah teh penting kajiga supaya urang sadaya selalu ditunjukkan, selalu dituduhkan ku Allah dina jalan anu lempeng, dina jalan anu dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin siratal anbiya'i wal mursalin. Mangga sareng Allah siratal mustaqim Allahumma hdina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin siratal anbiya'i wal mursalin. Mugi Gusti nuduhkeun jalan anu lempeng
Gusti nuduhkeun jalan anu lempeng, jalan para nabi sareng para utusan, jalan para nabi sareng para utusan. Allahumma dina Allahumma dina siratal mustaqim, siratal anbiya wal mursalin, siratal anbiya wal mursalin. Sok urang teh diaos ibu, urang bari ngepel, bari naon, bari masak maoskeun eta supaya urang sadayana aya dina pituduh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sholawat kali salam, mudah-mudahan salamina dikocorkeun ka junjunan urang sadayana, buktosna habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahilap ka para keluargina, para sahabatna, tabiin miwah tabiatna, atuh mudah-mudahan tug dumugi ka urang sadayana kapasihan kaloberan rahmat imantena isukan jaga yaumil qiyamat. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah dina wengian anu ayatna urang sadayana dikersakeun ku Allah, ditakdirkeun ku Allah ngariung dina tempat anu istimewa, oge dina acara anu istimewa, nyaeta dina memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ibu apa hadirin sadayana, janten biasana lamun ayeuna urang pangaosan teh sok hoream henteu Bu. Kinten bapak atanapi ibu sumpingna kana ieu tempat teh dipaksa tamaksakeun Bu. Maksakeun nya Bu nya. Da ari kana ibadah mah lamun ayeuna urang teh henteu maksakeun moal dugi, moal kaburu. Komo ayeuna dina seunaun teh waktosna wengi kieu lamun unaon peuting-peuting kieu ngeunahna naon Pak? Ngeunahna bobo nenen cenanya. Ngeunahna teh sare wayah kieu mah teu sare ngome HP kitu nya. Lamun urang teh nurutkeun kana kahayang, tapi kusabab urang teh emut kana parentah Allah, emut kana kawajiban ti Allah tegasna mah milarian ilmu, sehingga kana katunduh ku urang teh di perangan, katekeyeng ku urang teh di perangan maksakeun niat kana ieu tempat nyaeta kana tempat pangaosan. Dina urang ayeuna sumping kana tempat pangaosan, pertama urang teh seja milarian ridho Allah Subhanahu. Leres Bapak bade milarian ridho Allah, Ibu bade milarian ridho Allah, insya Allah. Jadi para ibu hadirin sadayana, lamun urang teh sumping kana tempat pangaosan, diniatan urang teh sejak milarian ridho Allah, insya Allah nyaeta bakal sagala menang. Bakal naon cenah Bu? Sagala menang dina pangaosan mah dahareun sagala ayatnya, aya bolu kukus, aya naon deui jeruk jeung sajabina, pan seueuh ongkoh balikna menang berkat ongkoh
bari menang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi lamun urang teh niatna teh sumping kana pangaosan teh abdi mah rek neangan dahareun, abdi mah sumping kana pangaosan teh rek neangan ududeun, maka anu ku urang bakal menang teh dahareun wungkul jeung ududan wungkul henteu menang ridho Allah. Sapertoskeun ayeuna urang teh melak pare ibu, lamun ayeuna urang melak pare Pak, niatna teh hayang naon? Hayang panen. Abdi erek melak pare dina hate teh niatna teh hayang panen meunang hasil anu loba kitulin deh gitu. Ku sabab ayeuna dina melak pare teh hayang hasil anu loba, dimulai tandur ku urang teh diurus di orea, disemprot jeung sajabina, tah dina ayeuna salami urang teh melak pare kan dina eta sawah teh loba anu jadi, aya karaca jadinya dina sawah teh, terus aya deui naon, aya gendot, pangeunah gendot ku urang teh dialaan, dinaon dileop, dicoel oge, dipecel oge sami enak rasana. Teras deui aya tumras naon di dieu sinamina? Kumelit. Lauk melit. Lamun di Cirando mah ngaranna teh tumras. Jadi tumras jadi, terus naon teh? Terus naon di gendot jadi, karaca jadi, pan eta teh kadaharan tiasa didahar kurang. Naon jadi sagala menang, engke waktuna panen urang teh menang pare, menang hasil anu loba. Tapi lamun ayeuna urang teh dina sawah niatna teh rek melak karaca unggul, kira-kira pare rek jadi? Moal aya pare. Lamun ayeuna ku urang teh dina sawah teh niatna teh rek melak karaca, maka dina pangaosan oge sami. Jadi lamun ayeuna urang teh niatna hoyong ridho Allah, maka sagala menang, berkat menang, beteung seueuh oge menang ridho Allah insya Allah. Kaduana urang sumping kana pangaosan teh saja ngaleungitkeun kabodohan, urang teh hoyong kumpul riung sareng kiai, hoyong kumpul riung sareng ulama, supaya urang teh dipasihan hate anu hirup, dipasihan cahaya ilmu. Sabab para ibu hadirin sadayana, ari manusia teh terdiri dina dua unsur, hiji unsur jasmani, kadua unsur rohani. Makanan, minuman itu adalah nyaeta keur ngepanan maraban jasmani urang. Pangaosan maca Quran eta teh jeung rohani urang, ngeusian rohani urang. Kira-kira ibu, lamun jasmani urang ku urang teh teu di paraban, teu dibere nginum, teu dibere dahar dina waktu anu jangka lami, misalkan dina waktu sabulan, eta jasmani teh rek hirup moal Pak, moal hirup ieu. Boro-boro ayeuna sabulan, sabminggu be urang teh teu barang dahar, pasti awak urang teh bakal lesu, bakal leuleus, bahkan bakal nepi ka maot. Sabab kunaon? Henteu dibasihan barang dahar. Nya kitu deui rohani urang, lamun misalkan dina waktu anu lami sabulan 2 bulan, eta rohani urang teh teu dieusian ku pangaosan, teu dieusian ku maca Al-Qur'an, teu dieusian ku dikir, kinten-kinten rek maot henteu. Maot henteu rohani urang. Maot ibu.
walam yujalisil ulama qasa qalbuhu wajasuro alal kabair. Di mana-mana hiji jalmi anu mukmin dina waktos 40 dinten 40 isuk henteu kumpul jeung para ulama, maka eta si jalmi teh nyaeta hatena bakal dipasihan hate anu telas wajasuro alal kabair jeung deui bakal wani ngalakonan kana dosa anu gede. Maka para ibu bapak hadirin sadayana, rohani kedah di eusian di paraban, jasmani oge sami nyaeta kedah di eusian di paraban. Ulah ngan saukur jasmani urang dohar we wungkul anu diurus teh, beteung we wungkul anu diurus teh, ari rohani urang henteu dieusian tegesna mah urang teh taradae sumping kana tempat pangaosan. Margi ari hate manusia teh aya dua, aya hate anu hirup, aya hate anu paeh. Nu kumaha ari hate anu hirup? Ari hate anu hirup teh ngarasa bungah di mana-mana eta si jalmi teh bisa ngalaksanakeun ibadah ka Allah. Ngarasa dirina teh hayang atanapi tekun dina ngalaksanakeun pangaosan, tekun dina maca Quran, tekun dina sedekah, tah jenaon hate anu kitu nyaeta hate anu hirup anu bakal salamet di dunia dugi ka alam akhirat. Aya deui hate anu paeh. Hate anu paeh nu kumaha? Jalmi anu teu ngarasa rugi lamun eta si jalmi teh teu sumping kana jalmi anu henteu ngarasa kaduhung, henteu ngarasa cilaka lamun eta si jalmi teh ninggalkeun kana salat. Jalmi anu henteu nalangsa lamun dina tiap dintenana teh teu tiasa ibadah amal soleh ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu kieu jalmi anu bakal cilaka di dunia komo di alam akhirat. Atuh kanggo ayeuna supaya hate urang teh hirup, supaya urang hatena teh bercahaya, mangga lobakeun dzikir ka Allah, lobakeun eling ka Allah, lobakeun urang teh ngariung sareng para ulama, lobakeun ngariung sareng para kiai, ngariung dina majelis taklim, tegasna ngupingkeun pangaosan kaleresan nyaeta di dieu teh nya non namina teh hambanya sok ngayakeun pangaosan bulanan leres Pak. Eta dina pangaosan bulanan mustaminana teh sok sapertos kieu teh Bu? Henteu, sok saalit ka mana eta anu saparodina? Leungit ka mana leungitna? Janten para ibu hadirin sadayana, mangga pangaosan di mana bae, rek saha bae nu ngayakeunana, urang teh hadir kana pangaosan kanggo naon? Kanggo ngahirupkeun hate urang, kanggo nerangkeun atanapi nyaangan hate urang sadaya. Sabab jalmi anu sumping kana pangaosan eta teh seueur untungna. Seueur naonna cenah Bu? Seueur untungna kahije jalmi anu sumping kana pangaosan nyaeta bakal dihampura dosana ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang sadayana anu ngariung dina ieu tempat, anu sumping kana ieu tempat sadayana dosana dihapunten ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Kadua, jalmi anu ngariung dina tempat pangaosan mah bakal diriung kumala
ukur urang wungkul, tapi para malaikat kanggo naon? Eta malaikat sumping kana ieu tempat teh nyaeta kanggo mangmentakeun panghampura ka sakabeh jalmi anu hadir kana ieu tempat. Timulai anu hadirna, timulai anu ngayakeunna kana ieu acara, anu masakna sadayana, anu pasang esona, anu pasang taratagna sadayana dipangmentakeun panghampura ku saha? Ku para malaikat. Kaduana, jalmi anu sumping ngariung kana pangaosan mah bakal di naon teh dipinuhan ku rahmatna Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi urang teh hirup di alam dunia, urang ibadah teh anu dipilari teh hoyong kenging rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan nyaeta ku lantaran urang ngariung dina pangaosan, dosa urang dihapunten ku Allah, oge urang sadayana kenging rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Para ibu, para bapak hadirin sadayana, sataacan si Abdi neraskeun kana ieu pangaosan bade naroseula. Margi ayeuna teh tos tabuh 10:30. Jadi panginten ibu-ibu di dia tanapi bapak-bapak aya anu tos tundu aya kinten-kinten ieu pangaosan teh hoyong lami tah hoyong sakedeung. Hayang sakedeung bener. Ari anu ngaos mah lamun cenah mustamina hayang sakedeung kacida bungahna. Kitu nya, kacida bungahna. Jadi ieu ngaos teh hoyong panjang tah hayang pondok. Hayang panjang tapi asup, pondok tapi asup. Hayang nu mana? Hayang panjang tapi asup sanajan bare nundu. Hayang bari calik tah hayang bari nantung. Hayang bari calik, hayang panjang asup bari calik. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah ku ngalangkungan ieu pangaosan nyaeta si Mabdi Sinareng sadaya Dewan Kiai di Cirando sumping kana ieu tempat nyumponan kana pangundangna panitia anu alhamdulillah dina waktu sayeunana teh nyaeta koordinator hamba anu tadi parantos dicarioskeun ku Tipayun anu sambutan nyaeta ngayakeun hiji acara anu ieu teh mangrupikeun sangat istimewa, merupakan suatu kebanggaan bagi kami. Acara yang seperti ini yang kami nantikan, semoga ini menjadikan motivasi bagi koordinator yang lainnya. Ngan sayangna koordinator nana teh henteu hadir sadaya, ngan sebagian ngan sawarehna, tapi mudah-mudahan kapayunana teh sing haladir oge ngajadikeun motivasi kanu sanesna tiasa ngayakeun acara anu sapertos kieu. Kanggo naon? Kahiji supaya urang teh antara murid Sinareng guru teh tiasa silaturahmi. Kadua, nandakeun yang urang teh butuh ku guru. Leres gitu Pak. Leres. Margi di zaman ayeuna teh anu nuju tenar-tenar teh jalmi teh geus teu butuh ku guru, geus teu butuh ku pasantren. Naon margina? Margi sagala ilmu naon bae aya dina embah Google, aya dina embah YouTube. Leres Pak. Leres. Urang rek miangan ilmu naon bae aya dina YouTube. Cek urang teh urang mah teu perlu ngaguru, geus hayang ilmu naon bae rek diajar naon bae kari
ningali kana YouTube, bukaan YouTube pasti sadayana aya. Jadi naon pendapat anu sapertos kitu teh kacida salahna. Jadi lamun ayeuna urang teh rek belajar ilmu kedah ka hiji guru anu katingali kaalimanana, anu dikanyahokeun dimasyhurkeun dina agamana, dina akidahna oge sae. Sabab lamun ayeuna urang teh ngaguru ka hiji jalmi anu teu dikanyahokeun ilmuna, teu dikanyahokeun agamana, bisi eta jalmi anu ku urang dianggap guru teh jalmi anu bodoh. Lamun kiai teh mah kikiayan, itu akhirna urang teh milu sasar. Itunya maka seorang guru kacida pentingna ku urang teh kedah naon lamun urang ngaguru belajar kedah ka hiji jalmi anu katingali kanyahokeun kaalimanana sing puguh sanadna. Oh bener, itu teh jalmi teh masantrenana teh di anu masantrena deui, gurunana teh di anu deui pan katingali sanadna. Jadi urang teh kedah ngagaduhan guru, sabab ari guru mah nyaeta penting kacida rek naon boro-boro ayeuna rek di dunia di alam akhirat oge guru mah sangat penting. Jadi saur Syekh Abu Yazid, malam yakun lahu ustadun pa imamuhu syaitonun. Sahajalmina anu henteu ngagaduhan guru maka guruna teh setan. Maka para ibu hadirin sadayana urang teh kedah ngagaduhan guru ategesna mah anu masihan ilmu pangarti ka urang sadayana sing urang teh ku urang teh dikenal jalmina ulah padu wungkul ayeuna urang teh no nyandak weh atawa nurutan weh nyandak tina YouTube teu kenging. Jadi bilih eta teh nyaon jalmi teh nyaeta nyanyahoana tegesna mah pipinteranan akhirna urang teh jadi sasar. Sekna upami cek Imam Ibnu Sirin mah al ilmu dinun. Jadi ari ilmu teh eta teh tina sawarehna agama. Fangturu aman tahoduna dinakum. Jadi gerak ningali aranjeun sadaya ti saha anjeun teh nyandak kana eta ilmu. Maka para ibu hadirin sadayana guru teh kacida pentingna. Jadi acara anu sapertos kieu teh tanda yen urang teh butuh ka guru. Hayang tegesna mah supaya ahanan silaturahmi sareng guru teh henteu pegat. Jadi ieu teh mangrupikeun acara anu naon sangat-sangat baik, sangat-sangat istimewa. Amin. Mudah-mudahan salamina berjalan. Amin ya robbal alamin. Hadirin rahimakumullah. Ari simabi rek naros ka bapak. Ari bapak hirup di alam dunia betah pak. Betah tante. Henteu geuning henteu sih. Ibu sih betah tante. Betah atuh. Urang hirup di alam dunia teh babarengan jeung salaki, mun salaki babarengan jeung pamajikan ngariung jeung anak sugan ayeuna urang teh hayang maot henteu kan? Teu aya urang teh mun bisa mah hayang hirup teh salawasna leres. Ku bakat ning betah-betahna urang hirup di alam dunia ya Allah. Waktu anu sakitu lawasna sataun karasana teh asa sabulan rasana teh asa saminggu kamari urang teh ngawitan lepet kana bulan Rajab ayeuna urang teh tos bade rewat tina bulan Rajab leres. Ayeuna tos kaping sabaraha Pak? Rajaban teh tos kaping 28-nya. Kamari dinten Jumat teh kaping 27, berarti enjing teh kaping 28. Kinten Bapak
biasa, Masya Allah. Jadi para ibu hadirin sadayana, orang mayunan bulan Rajab teh kedah istimewa, kedah lain daripada yang lain, beda jeung bulan-bulan anu sanesna. Margi saur Allah dina Al-Qur'an, inna iddatasy syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah, bahwa sanyana bilangan tahun teh dina di bilangan bulan dina sataun teh aya 12 bulan. Aya sabaraha apa? Dimulai upami bulan Hijriyah mah berarti dikawitanana teh ku bulan naon? Bulan Muharram, sok biasa ku urang teh disebut bulan suranya. Sabab dina bulan Muharram teh aya hiji poe anu istimewa, nyaeta tanggal 10 bulan Muharram sok disebatkeun poe Asyura, maka disebutna teh ku urang sok disebut bulan Sura. Dimulai bulan Sura nepi ka bulan Dzulhijjah eta teh sadayanana teh 12 bulan. Dina 12 bulan eta aya 4 bulan anu dimulyakeun ku Allah Subhanahu. Mana 4 bulan anu dimulyakeun ku Allah? Kahiji bulan Dzulqa'dah. Terang Pak, bulan Dzulqa'dah bulan naon? Bulan hafidnya. Bulan Dzulqa'dah teh bulan hafid urang mah sok terang nana teh kana bulan Masehi bae nya. Ari kana bulan Hijriyah bulan Islam urang teh sok teu apal ngaran-ngaranana oge. Itu jadi bulan hiji bulan Dzulqa'dah atanapi bulan kadua bulan Dzulhijjah atanapi sok disebatkeun bulan haji. Nomor katiluna bulan Muharram. Eta teh 3 bulan teh berturut-turut termasuk bulan anu dimulyakeun ku Allah Subhanahu. Ngan hiji aya deui anu bulan nu dimulyakeun ku Allah ngan ieu mah mencil, nyaeta bulan Rajab. Tegasna ayeuna bulan Rajab. Ieu teh bulan Rajab teh termasuk bulan anu dimulyakeun, bulan anu diagungkeun ku Allah Subhanahu. Kumargi bulan Rajab teh bulan anu diagungkeun ku Allah, maka kanggo urang sadaya selaku hamba Allah kedah ngamulyakeun deui kana bulan Rajab. Sakumaha dina hiji hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun, in aradtum ar-rahata waqtal mauti minal aksi wal khuruja wal khuruja ma'al iman wan najata minasyaiton fahtarimu hadihi syuhur bi kasratis siyam. Saur Kanjeng Nabi, lamun aranjeun sadaya hoyong ngarasa enak dina nalika dicabut nyawa, dina nalika maut, ngarasa enak tina naon? Minal adsi, tina rasa dahaga, tina rasa haus. Sabab para ibu bapak hadirin sadayana, lamun jalmi rek dicabut manon nyawa atanapi nusok disebatkeun sakaratil maut, eta teh kacida ngelakna, kacida hausna, sok sanajan cek paribasana dipasihan ngaleueut sanon salobana salautan tetep ngarasa kumaha hausnya. Maka saur Kanjeng Nabi, lamun urang teh hayang salamet atanapi ngarasa enak dina nalika urang teh sakaratul maut, tina rasa dahaga, tina rasa haus, jeung hayang maut nana teh netepan kana
Islam atau nepi nyandak keimanan jeung hayang salamet tina panggoda setan. Sabab lamun jalmi rek maot teh sok digoda ku setan supaya eta jalmi teh maotna teh henteu netepan kana keimanan jeung kaislaman. Maka saur Kanjeng Nabi teh pahtarimu hadihi syuhur, gerak muliakeun aranjeun sadaya kana ieu bulan teh kunaon bikasrotis siam, ku ngalobakeun puasa. Bapak entos puasa Rajab entos sabaraha dinten, 3 dinten. Ibu entos puasa Rajab tos aya nu entos aya nu teu acan merenya. Mun nu entos berarti alhamdulillah, anu teu acan masih keneh aya kesempatan, masih aya waktos. Bulan Rajab teh masih aya keneh. Dina hiji hadis dicarioskeun ti sahabat Anas bin Malik, anjeunana teh dina hiji perjalanan papanggih sareng Muad bin Jabal. Eta sahabat Anas teh naros ka Muad bin Jabal, he Muad bin Jabal, anjeun teh tos ti mana? Saur Muad bin Jabal, abdi teh tos ti Kanjeng Rasul. Naon anu dikuping ku anjeun ti Kanjeng Rasul teh? Saur Muad bin Jabal, kaula teh nguping kana dawuhan Rasul, man qala la ilaha illallah kholison muhlison dakhalal jannah. Sing saha jalmina anu ngucapkeun kana lapad la ilaha illallah barina dibarengan ku hate anu ikhlas, maka eta si jalmi teh bakal dilebetkeun kana sawarga. Eta teh saur Kanjeng Nabi, waman soma yauman min rojabin yabtagi bihi wajhallah dakhalal jannah. Sing saha-saha jalmina anu puasa dina bulan Rajab sok sanajan sadinten tapi diniatan sejak milarian ridhona Allah, maka saur Kanjeng Nabi dakhalal jannah. Eta si jalmi teh bakal dilebetkeun kana sawarga. Ku sabab naon? Ku sabab biasa ngalaksanakeun puasa Rajab, sanajan puasanana teh sadinten, maka urang teh gerak ngalaksanakeun puasa Rajab. Tiasana sadinten mangga urang sadinten. Abdi mah danaon boga panyakit emah cenanya, panyakit emah sok hayangna teh barang dahar bae. Geus abdi mah rek 3 dinten bae puasana Rajabna teh teu naon sadinten, ngan ulah sampai kosong-kosong teuing mah itu masih aya kesempatan. Mangga urang teh ngamulyakeun bulan Rajab teh bikasrote siam, ku ngalobakeun puasa. Nomor kaduana wan nadami ala ma salaf minal asam, nyaeta ngarasana langsak urang sadayana ku sabab nyaeta dosa anu ku urang teh parantos dilaksanakeun. Jadi dina bulan Rajab ieu urang teh lobakeun minta panghampura ka Allah, lobakeun nginget-nginget kana dosa urang sadaya. Damargina jalmi anu mana nu teu ngagaduhan dosa, sadayana jalmi oge pasti ngagaduhan dosa. Maka dina bulan Rajab ieu mangga urang sadaya nyuhunkeun panghampura, lobakeun istighfar ka Allah, nyaeta tobat ka Allah, nobatan kana dosa anu parantos ku urang teh dilaksanakeun. Saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing saha-saha jalmina
anu maoskeun istighfar atanapi minta panghampura ka Allah ku ngucapkeun Rabbi gfirli warhamni watub alayya. Dina tiap dinten teh isuk-isuk 70 teras sore-sore 70, maka lam tamassuhu naron seuneu neraka kulitna teh moal dilentap ku seuneu neraka. Ngucapkeun ancen apa? Rabbi firli warhamni watub Rabbi ghfirli warhamni watub alayya. Rabbi ghfirli warhamni watub alayya. Rabbi ghfirli warhamni watub alayya. Li warhamni watub alayya. Rabbi ghfirli warhamni watub alayya. Rabbi ghfirli warhamni watub alayya. Eta teh sabaraha kali cenah apa? Isuk-isuk 70 teras sore 70 salami bulan Rajab. Kurang teh diaos sing saha jalmina anu maoskeun doa anu nembe salami bulan Rajab maka moal kakenaan kulitna teh ku seuneu neraka. Mudah-mudahan urang tiasa ngalaksanakeunanya. Saterasna supaya urang salamet atanapi ngarasa enak dina waktu maot teh kedah ngamuliakeun ngagungkeun kana bulan Rajab teh kunaon? Wadukuru kholiqal anam, kedah ngalobakeun eling dikir ka Allah subhanahu wa ta'ala. Tadkhulul jannata bisalamin. Saur Kanjeng Nabi, jalmi anu tiasa ngalaksanakeun anu tilu tadi maka bakal dilebetkeun kana sawarga bisalamin kalawan salamet. Bade Pak, bade ngalaksanakeun bade. Insya Allah kahijina urang teh ngagungkeun kana bulan Rajab teh nyaeta ku ngalobakeun puasa. Kaduana kedah nginget-nginget ngarasa nalangsa kana dosa anu parantos dilaksanakeun ku urang sadaya. Tegasna lobakeun istighfar, lobakeun tobat ka Allah subhanahu. Nomor katiluna lobakeun dzikir ka Allah, lobakeun eling ka Allah subhanahu wa ta'ala. Maka eta teh di mana urang tiasa ngalaksanakeun anu tilu berarti urang teh tos ngamuliakeun ngagungkeun kana bulan Rajab. Tos cangkel Pak, tunduh Pak, Ibu cangkel, capek henteu Pak? Henteu moal capek nu dihandap mah, nu capek mah nu di leuheur. Para ibu hadirin sadayana, dina bulan Rajab teh aya hiji kajantenan anu sangat-sangat luar biasa, anu moal kahontal ku akal manusia lamun teu dibarengan ku kaimanan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Naon kajantenanna teh? Nyaeta diisrokeun sinareng di mi'rajkeunana junjunan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Pak, terang Isra Pak, terang Isra henteu ari mi'raj urang masuk ieu nya ari memperingati Isra Mi'raj unggal tahun di bulan Rajab teh urang sumping kana pangaosan Isra Mi'raj teh unggal minggu
tapi terang kana hartosna. Lamun cek ilmu mantek mah sate acan urang nyaho kana tasdek kedah nyaho kana tasawur. Leres gitu. Jadi mual nyaho kana tasdek lamun teu nyaho kana tasawur. Jadi urang teh naon memperingati kana Isra Mi'raj tapi urang teh terang kana naon hartina Isra Mi'raj. Jadi ari Isra teh perjalanan Nabi di waktu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ari Mi'raj teh nyaeta naik usuk naik teh saha bapakna usuk naik mah. Jadi ari Mi'raj teh naik na Kanjeng Nabi di Masjidil Haram ka langit kahiji kadua katujuh nepi ka Sidratul. Eta Isra Mi'raj na Kanjeng Nabi teh dilaksanakan dalam waktu yang sangat-sangat singkat ngan seper tengah malam. Jadi waktu Kanjeng Nabi angkat dijemput ku malaikat Jibril teh harita teh dina sabada waktu Isya gitunya dina waktu Isya dina samemeh waktu subuh Kanjeng Nabi tos sumping deui. Sedangkan antara Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu perjalanan anu sangat-sangat jauh beberapa ribu kilometer. Komo ayeuna di Masjidil Haram nepi ka mana? Nepi ka langit itu ribuan kilometer. Eta tiasa dijangkau ku Kanjeng Nabi dina waktu anu sangat singkat. Maka dina waktu Kanjeng Nabi sumping tina Isra Mi'raj teras nyarios ka orang Quraisy. Jadi kaum Quraisy teh loba anu henteu percaya kana Isra sinareng Mi'rajna Kanjeng Nabi. Dalamun ayeuna urang teh nguping kana Isra Mi'raj Kanjeng Nabi lamun teu dibarengan ku kaimanan ka Allah, kaimanan ka Rasulullah, urang teh moal percaya. Capertoskeun kapungkur kaum Quraisy di bejaan ku Kanjeng Nabi. Jadi kaum Quraisy teh henteu percaya ngan aya hiji anu percaya nyaeta Abu Bakar As-Siddiq. Maka Abu Bakar As-Siddiq teh dijuluki gelar As-Siddiq sabab anu pangheulana ngabenerkeun ngaimankeun kana Isra sinareng Mi'rajna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab Isra Mi'raj teh termasuk hiji kajadian anu khawariqu lil adat, beda jeung kabiasaanana. Maka dina Al-Qur'an teh Allah nurunkeun kana surat Al-Isra teh di kawitan teh kulapad subhana. Mangga urang aos sasarengan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu liyunuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shadaqallahul azim. Jadi Kanjeng Nabi teh inon Allah Subhanahu wa taala ngawitan kana surat Al-Isra teh ku lapad subhana. Eta teh nunjukeun kana makna ta'ajubiyah, makna luar biasa, makna muncul urang mah wow kitunya. Jadi kaget, makna kaget naon sabab kaditunana teh bakal nyaritakeun hiji peristiwa anu sangat istimewa, anu sangat luar biasa, nyaeta Isra sinareng Mi'rajna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun para ibu
hadirin sadayana, Kanjeng Nabi Isra sinareng Mi'raj teh eta teh diisrokeun sinareng dimi'rajkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala, dilempangkeun, diberjalankeun, dinaikkeun ku Allah. Sabab Allah mah maha kawasa, kun payakun itunya, maka orang teh kedah percaya. Jadi ku memperingati Isra Mi'raj ieu supaya orang teh tambah-tambah keimanan ka Allah, tambah-tambah keimanan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itunya. Jadi para ibu hadirin sadayana, dina bulan Rajab ieu teh mangrupikeun bulan anu diagungkeun ku Allah, jeung nyaeta aya hiji kajantenan anu sangat istimewa, anu sangat luar biasa, nyaeta diisrokeun sinareng dimi'rajkeunana junjunan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik wa balighna ramadana waghfir lana dzunubana Allahumma fi Rajab wa Sa'bana wa balighna Ramadana yasir lana umurana Allahumma barik lana fi Rajab bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana. Hadirin rahimakumullah, jadi eta doa teh anu biasa ku urang teh diaos upami sumping bulan Rajab, urang teh nyuhunkeun ka Allah mudah-mudahan bulan Rajab ieu bulan sareng bulan Sa'ban anu bakal dongkap dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Geuning urang teh nyuhunkeun dibarokahkeun bulan Rajab, geuning urang teh nyuhunkeun dibarokahkeun bulan Sa'ban, sabab urang teh bakal mayunan hiji bulan anu sangat-sangat mulia dibandingkeun jeung bulan anu sanesna nyaeta bulan Ramadan. Mudah-mudahan urang nyuhunkeun ka Allah khususna anu ngariung dina ieu tempat, urang sadayana hoyong dipanjangkeun umur sehingga urang sadaya tiasa papendak deui sareng bulan anu mulia nyaeta bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan, amin Allahumma amin ya robbal. Hadirin rahimakumullah, panginten sakitu anu kapihatur, mudah-mudahan sing aya manfaatna kanggo urang sadayana, mudah-mudahan urang sadayana salamina aya dina hidayah sinareng taufik Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang sadaya selalu istiqomah dina ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Atuh bilih aya kakirangan sinareng kalepatanana eta mah tina kabodohan sim abdi, atuh upami aya saena aya leresna eta mah ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kumargi kitu hapunten ka para ibu hadirin sadayana, hapunten anu saageng-agengna, kinten-kinten bade ngahapunten.
Alhamdulillah, mudah-mudahan hapunten ti para hadirin sadayana disarengan ku hapunten ti Allah Subhanahu wa taala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga sadayana orang wangsul ka bumi masing-masing, orang heula ngadoa ka Allah. Mudah-mudahan orang sadayana terutami nasasi Rajab dipasihan kabarokahan ku Allah. Amin ya rabbal alamin. Pasihan barokah ilmuna, barokah ibadahna, kalayan istiqomah. Allah ngadogikeun ka urang sadayana dugi kana sasi Ramadan. Allahumma amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'alukal ijabah, nas'alukal karamah, nas'alukal maghfirah, nas'alukal ridhoillahi ta'ala. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa duhrina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati ala rasulillahi ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakas syukru wa lakal mulku kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultani. Allahumma bismillahi tawakkalna 'ala Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Allahumma ighfir lana dunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara wa dunuba abaana wa ummahatina wa ikhwanina wa akhawatina wa ajdadina wa jaddina wa jaddatina wa masyayikhina wa jami' ustadina wa jami' ulamaina wa li muallimina wa liman hakun alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Allahumma barik lana bi umrina wa amwalina wa auladina wa azwajina wa dhurriyyatina wa talamidina wa talamidatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana waghfir lana dunubana. Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqa wal afa wal ghina. Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqa wal afa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma sabbitna bil iman wa amitna bil iman wahyina bil iman wasulna yaumal qiyamati ma'al iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma anfa'annal ghalaa wal balaa wal wabaa wal fahsyaa wal munkar wasuyubal muhtalifa wasadaida wal mihan ma dhahara minha wa ma batan min baladina hada khassah wa min buldanil muslimin 'amah
innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna wa'fu anna waghfir lana warhamna wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'alukal ijabah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.